mayun ka Ka'bah. Malik lamun urang mah tadina mayun ka kulon, jadi Malik ka belah wetan. Terus itu Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kusabab salat piwarang Allah Subhanahu wa taala mayun ayeuna ka Baitul Muqaddas nu aya di Palestina, tapi hate nama keukeuh rindu ayeuna salat hoyong menghadapi ka Masjidil Haram. Nak minage itu tanah kelahiranana. Lamun ceuk basa urang mah desa kuyang bareng-bareng desa kuyang ku cinta jaan hatiku tempat ayah dan buta dan aneh tonanku. Itunya nyangkol bae ka Masjid Haram. Kangjeng Nabi Muhammad Allah Subhanahu wa taala langkung waspaos kana ayeuna manahna Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dina hiji waktos Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nuju ngalaksanakeun salat asar ibu bapa sadayana. Nuju ayeuna salat asar, ayeuna nuju mayun ka Baitul Muqaddas. Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nembe 2 rakaat ujug-ujug Malik deui ka Masjidil Haram. Eta para sahabat kaget ieu teh salat naon anu 2 rakaat mayun ka belah Baitul Muqaddas ayeuna ujug-ujug mayun ka Ka'bah. Ternyata santosna ayeuna uluk salam Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam para sahabatna eta teh naon abdi nembe kenging 2 rakaat kenging wahyu ti Gusti Allah supados salat enggal mayun ka Ka'bah deui. Kusabab ayeuna waktos harita ayeuna mayun ayeuna ka 2 kiblat ka Baitul Muqaddas sareng ka Baitul Maqdis ka Masjidil Haram anu akhirna kanggo kenang-kenanganana didamel 2 mihrab. Lamun urang mah pangimbaran anu nyang hareup ka Baitul Muqaddas aya, anu nyang hareup ka Ka'bah aya, makana disebutna Masjid Qiblatain, masjid 2 kiblat, menghadap ka Ka'bah hiji, menghadap ka Baitul Muqaddas hiji. Sakitu ade ngalangkungan hondak tapi da moal lireunnya pasti beda. Nanya ngalangkung ngumpul an saukur ka ditinggal Cigasong. Hondak teh lamun ceuk urang nama naon name teh parit, ai parit teh bahasa Sundana teh naon? Cai ngol muncul. Bancur. Aya selang tuh. Cai mah asli lain juna teh. Cai plastik. Jangan kira aku sabab teh didengekeun nya geus sakitu bae. Assalamualaikum Bapak anu balah kenca. Dos, nya geus kitu bae. Waktu baten Waktu sarita teh Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngumpulkeun para sahabatna margi aya kabar yen Madinah bade diserang ku urang kafir Quraisy. Kangjeng Nabi Muhammad kepemimpinanana henteu diktator, henteu ego, henteu kahayang sorangan, henteu jiga presiden awang-awang. Nya, gitu, nya presiden awang-awang. Tong kesaji urang teh. Ai Muhammad ngariungkeun para sahabatna. Ieu kumaha urang ayeuna aya kabar bahwa urang erek diserang ku kafir Quraisy. Aya sababaraha pilihan ayeuna apakah urang sambut eta perang teh pasukan Quraisy teh di luar kota Madinah nah arek kumaha mangga nyangakeun ceuk Kanjeng Nabi Muhammad ka para sahabatna. Waktu sarita para sahabat ngeluk tungkul teu aya nu wantun usulkeun kumaha carana kanggo mayunan ayeuna pasukan Quraisy. Subhanallah, waktu sarita aya hiji sahabat ti urang Prancis anu ngagem agama Islam jauh mang ribu-ribu kilometer mudag agama Islam nama Salman kusabab urang Paris urang Perancis di ngaranan Salman al Farisi parit hawangan supados ayeuna urang tetap bertahan di dieu etang-etang benteng pertahanan anak
ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayeuna direspon dengan baik anu akhirna gotong royong para sahabat ngadamel hawangan ngadamel honda kanggo mempertahankan serangan ti urang kafir Quraisy. Benteng lah ya gitu. Hari punya di dia teh. Panjangnya teh setelah meter itu. Tinggal butuhkannya batukan akunya. Tidak sakali nama terus di bangun digali kan kabayang tuh kurang nyambung dengan itu di kurang ada pas ada ayahnya gitu Surabaya yang diurang goreng lah saya diurang belum dibuka tanggapan sebagai can lah ada HSBN lah bisa kalau terus baik serangan tentang KS orang ini dulu tinggal itu ayo Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Damang Damang di Indonesia 29 ya tahan saya atas di Madinah ya. Salam bisa Dayana salam Gunung Uhud. Turun dia mah. Aduh dia ayah. Ya, suhada. Kita sawarin mantu Kak, kita lungsur. Disaparin nanti lungsur. Atau langsung foto-foto lain ngadu akhiran tuh. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Makam para syuhada. Assalamualaikum ya. Assalamualaikum ya. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila arwahi jami'i khulafa'ir rasyidin Abi Bakr wa Umar wa Abu Ubaidah bin Zubair wa Zubair bin Awam wa Bakr wa lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim. Ayo. Di mana? Sekarang berbicara peron. Saya soalnya tekan gambarkan saya. Langsung reporter. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ibu-ibu sadayana, iya Bukit Uhud. Kabayang ke orang itu iya aya firman Allah Subhanahu wa taala nu itu jeung ieu. Ai tadi mah waktu perang Hondak umat Islam pasukan Islam bertahan. Justru ketika ayeuna perang Uhud mah itu umat Islam anu maju di luar kota Madinah. Nah, ku Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dina surat Ali Imran itu nganggo strategina Garuda Ngapa. Baca. Ya Garuda Ngapa dibagi 5. Dibagi 5 si pasukan Islam teh gitunya. Anu di gunung ieu 2 pasukan di dia hiji 2 3 4 5 di tengah. Sakali deui hiji 2 3 di payun di tengah di pangker. Itu strategi perang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu kanggo
ayeuna menghadapi serbuan ti urang kafir Quraisy. Kan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngamanatkeun pasukan pemanah nu di dieu ieu. Cicing tong waka turun, satungtung perancang beres. Gitu kan? Nah, waktu eta terjadilah peperangan. Akhirna umat Islam kenging. Seueur ayeuna orang-orang kafir Quraisy anu ayeuna perlaya, anu maranot, anu gugur lah, anu modar we anu pae gitu. Sedengkeun meninggalkan harta kekayaan. Oh, anu di hadapan boleh nya. Oh, pan rebutan. Lamun ayeuna urang mau nyandak ejan, nyandak harta kekayaan, baju keren jeung sajabana, rebutan ari nu di luhur ya harayangeun. Anu wing lamun ayeuna henteu ngilu ka handap, curug meureun. Akhirnya menyalahi karena instruksi Kanjeng Nabi Muhammad tarurun. Nah, ternyata di sebagian pimpinan komandan pasukan Quraisy, Khalid bin Walid nyalingker ka ditu. Nyalingker gunung pasukan kuda. Anu akhirnya umat Islam anu ukur poya-poya ger opar opar kada ramean happy gitu. Akhirnya mendapatkan serangan di pasukan Khalid bin Walid. Anu akhirnya gugur seueur jami-jami anu naon para sahabat anu mah waktu sarita Kang Nabi Muhammad ngajerit ngadoa ka Allah Subhanahu wa taala upamina teu kayak isina minta istighosah nuhunkeun pitulung ti Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya diwalar ku Allah Subhanahu wa taala Kang Nabi Muhammad ingin Allah Subhanahu wa taala ngintunkeun 5.000 malaikat. 5.000 malaikat dipimpin ku malaikat Jibril alaihi salam. Itu malaikat Jibril sadaya nama bararodas sorban teh kalau malaikat mah pasukan putih menanu putih. Ya. Putih sorbana putih sana putih cuman malaikat Jibril. Iya. Malaikat Jibril mah ciri khusus komandan itu sorbana koneng. Koneng. Itu koneng. Kusabab aya pertolongan ti Gusti Allah akhirna pasukan ayeuna Quraisy waktu eta kucar kacir. Da aya pasukan 5.000 malaikat. Waktu sarita seueur para syuhada anu maot ayeuna perlaya di dieu nya termasuk pamanna Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, paman Hamzah. Teu sakadik waktu sarita kirang langkung ti 70 anu gugur di medan laga. Gara-gara henteu nurut kana instruksi ti Kanjeng Nabi nya kitu deui urang oge sami. Upami henteu nurut ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan mendapatkan kekalahan dalam kehidupan orang sadayana. Mudah-mudahan ia jantan bahan pelajaran kangge orang sadayana. Amin ya Allah ya Rabbal. Eta sekilas tentang masalah perang Uhud. Itu anu galugur kan tadi. Mohon gitu. Atos. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sarah. Ya kami rek dikumaha kan ya duaan. Pemandangannya tuh pada itu. Yang bisa.